Ratani ratan ngedemani umpak kuling wiwit berayang rama deni raing kang sampun prama kang sampun prama sampun prama deni rapin topal nirang ngedemani umpak kuling ngerana pakulinya berane sadaya nuai di lebet keraton Magadha kaget ku kasumpingan ia tetamu jelaran daya ibarat yang bang bangso mantri nu disarengan Astra Cingga Unirangan dikai Prabu Citra gada kadada telisan Bening ayat tatam bagia ketemu atur rewono honak saketika pingahan kaulanun teja sulaksana teja niri wawo ngebecik sulaksana wawo nganyar katun sinten sinabati wawangi sakingan di panggonan sampean satria aduh saha jenengan teh ditaros jenengan wasta teh pun bang-bang somantri oh, somantri hade ingaran teh hade mantri naon dia sarang saha sarang di luar maseur narpati duaan narpati kelingapati sarang surya maketu tepi warang kalbet ngajagi di luar kaulanu saya dupi etan upeng kersaha iya teh pawongan di negara Mespati oh saha ma abdi kulan Afgan abdi ma hei tong hurui ma tuh hurui teh ima adul karena stiris dewek mau jeng lemun te itu deh sok lapar kok laparnya abdi teh pun Astra Jingga kulan wah Astra Jingga di mana mah? Di Mespati abdi mah kulan. Mohon. Urang nagara upami ditaros lembur matur dayeuh Banjar Karang Panglayungan. Nya eta di nagara Mespati raja kaula nya eta Gusti Prabu Arjuna Sasrabahu. Rai. Si keneh diceritakeun impian pangeh jeung Arjuna Sasrabahu leres. Wah ieu lain Arjuna Sasrabahu teh sanes kaulanun pan tadi ge nemeh mah nyebutan teh somantri. Tapi rai naon? Miung redup jeung gede. Can tenang. Aya nu bogoh bade ningali nu mirip teh sok kagebeng kana hate. Tenang, acik tenang. Tahan. Salira mah istri beda teh jeung awewe jeung lalaki. Lalaki mah lamun bogoh ka awewe teh jiga anu kuda anu kaluar tina gedogan. Adug-adugan. Lamun dina domba mah arara teu hayang jiga arara teu tanduk teh teh. Yang di belakang ada sinyal euy. Meres pulang. Sinyalna sangat. Ngabarasan. Leuh anu geulis di kajauhan teh meuni nyoy-nyoyan heuh. Sabaraha nomor pinna teh jelema teh euy? Alah, aya. Urang penta ieu di penta pin, ku dewek pin bebe, ai bebe dewekna teu boga. Erek meuli heula dewek teh ah, serba salah aing. Urang nagara Mespati salira teh nun pinu damal kaulah Mahapati. Kek. Dupi maksad sarang tujuanana numawi salira sumping ka ieu nagara Magadha
anu saras mah keur kaayaan harenghengku kudedengan nuju pancang pakocing aya naon aya naon sinatria oke rupina hatur punten wae sateu acana bade disanggemkeun pamaksadan sejang ngembang gedang bawalehan wae rupina kaula nu brasok naon wae naon naon sateu acana sejang ngahaturkeun sama pangabakti konyong panjenengan diterima diterima kasih diterima aden mantri pangkat teh naon di nagara Mespati teh pangkat kaula